Lantaran nu nguatan dunia teh opat. Nomor kahiji secara zahir gunung disebut paku bumi. Mereka dua tangkal kayu gede eta ge sarua secara zahir. Nomor katilu nu nguatan bumi adalah ulama. Nomor kaopat wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu dua urusan zahir, nu dua urusan batin. Lamun ngandelkeun zahir bae kos diurang, mun ngandelkeun zahir bae tata sedemikian rupa acak-acakan bae. Tetep kudu aya penataan secara batin ulama nu model salafus solihin, lain ulama-ulama anu modern. Lain menyudutkan tetapi janguatan dunia mah tetep bae ulama batin. Kudu aya ulama zahir ge. Dan keur carita terjadi penguat tamangan saukur ngararame doang. Ngararame doang tambah kos kitu mah. Nu jadi nguatan mah ulama batin. Ari ulama zahir mah mah diondang dibere duit, hehe seuri mampikum. Lain loba deui ngojobreg. Diondang deui dibere duit, hehehe loba. Ambalaya. Dikondisikan di negara titih dimui pahayang-hayang. Loba tambah nu kos karar itu. Salah, henteu. Jangan rame-rame negara. Di akhirat nyana nu bakal ditanya pangheulaan. Diulamakeun, dikiaikeun, dipundak tanggung jawab penuh kelanjutan bangsa jeung umat melalui atas nama ulama. Nu mentek Ki Podoling geus nyieun sertifikat ulama nya. Aya sertifikasi kan. Jadi nu eueuh sertifikatan mah teu dianggap ulama. Teu dianggap. Jadi nu aya sertifikat eta lah nu ulama. Salah henteu. Sebab eta mah jang nurunkeun dana kan pod. Dana engke turun kos kitu. Aya sertifikat engke lamun teu boga duit sertifikat kiai teh bisa digadekeun. Di Indonesia. Ya Allah, ya Karim, Gusti ya Allah. Nah. Mangga bae. Sugan genjleng hate ulama salafus atuh henteu. Sugan khawatir ulama salaf henteu. Ih, atuh geus misahnya namanya na bae. Di aing mah urusanana cak ulama salaf lain jeung manusia jeung Allah. Ngan ketika aya kesempatan tugas ieu mah ngajak ngalelempeng daekeun heuk teu daekeun kajen geus misah jeung nu kos kararitu. Sugan haya khawatir engkena beusi teh di kiai-kiai emang embungeun di kiai-kiai ieu. Jadi lamun make sertifikat segala rupa geus pohara jasa tama zahirna ge zahirna deui zahirna ge zahirna deui tama sarua jeung melak kacang henteu diasupkeun ka taneuh. Cek Imam Ghazali dua macam teh lamun melak kacang teu diasupkeun ka jero taneuh berarti dua macam, hiji dipacok manuk, lamun henteu dipacok manuk kena banjir anggeus wassalam. Nah, iya iya bangsa kiai-kiai nu boga sertifikat, bangsa kiai-kiai anu ngajukeun proposal, tak ieu mah deuk nanya bae kena banjir apa ku manuk? Nah coba. Tuh, nyana-nyana, nyana nu nya jawaban. Nyana nu ngajukeun proposal, nyana nu ngomong ku manuk. Bener pud. Heuh eta kos kitu. Lain cak kula cek Imam Ghazali kurang kumaha ngajelaskeun Imam Ghazali. Yehe, jadi kiai nemrak percis kos melak kacang di luhur taneuh. Henteu diasupkeun ka jero, dua macem. Mun henteu dipacok manuk, kotok, bebek. Bawa banjir. Asana ieu mah banjir kabeh meureun nya. Banjir ieu. Ulama nu asli mah dibuka taneuhna trek, dipelakeun di dinya, tutupan deui, geus ditutupan di pager. Batur nyahoan henteu, nyaho-nyaho nengtet bae. Sehingga ada nengtet jeung nongtot lain deui. Nongtot mah mun jam 10 Habib entah muka calana nongtot. Aja nu pamajikan kutangna dibuka nongtot eta mah. Tapi nu dihandap mah nengtet meureunnya. Ih kemana bae ngaji. Kos kitu kurang kumaha Imam Ghazali ngajelaskeun, kurang kumaha Syekh Abdul Qadir ngajelaskeun, kurang kumaha para wali ngajelaskeun. Idfan wujudaka fi adil khomol, tutupan di taneuh anu sepi, ulah keula kanyahoan. Di kiai-kiai ku batur teh sing hade besi lain kiai. Komo di wali-wali makna wujud anjeun sepikeun, ulah haju nyen sertifikat, ulah haju daftar jadi MUI, ulah haju ngajukeun proposal kamari musola, kamarina deui majlis, nu kuari pondokan pondok geus kabeh, lain pudoli we kabehan. Jadi ditu na ngomong cek kiai ya kaya anu nu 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 ngaberi anu naon ngaran ngondisikeunana bebeja ka kula. Kiai anu mah kamari musola terus majelis taklim kuari pondok cenah. Isukan naon deui? Hah? Kira-kira Gusti Allah doaku. Salah eta teh kitu henteu. Henteu salah mangga-mangga teuing ngan eta mah urusanana zahir fikih berarti. Geus lamun jadi ulama fikih ngaranna ulama dunia. Geus lamun jadi ulama dunia urusanana ngan sapopoe teh urusanna dunia bae. Paeh tanggung jawab. Ditanya engke ku malaikat, sia dikiaikeun? Mohon. Boga sertifikat? Aya. Ringgis kuari dikiaikan, dimuikan, di majelis ulamakeun, didepagkeun tanggung jawab di pundak ngurusan umat. Isuk pageto tanya, ya Allah, teu jadi kekuatan dunia tamah nu jadi kekuatan mah nu idfan wujudaka fi ardil khumul. Di kiai-kiai kula mah lain kiai, kula mah lain, ampura kula mah nyepi bae nya nama. Geus rame pindah embung kadenge ku batur, embung kanyahoan ku batur, kanyahoan deui pindah deui. Tah eta nu asli mah justru jadi kekuatan dunia umat bangsa eta. Teu kahartieun ku bangsa budak sakola mah atau ku Muhammadiyah moal kaharti atuh. Jahijab tamah hijab nu kandel jasa moal kaharti atuh. Ke lamun geus lila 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 ngaji oh nya oh nya oh nya blak we. Tak eta teh ngartikeun ngabuka hijab ngaranna warid ngaranna. Tak eta nu teu ngarti tadina teu ngarti jadi ngarti disorot ku nur ilahi, cahaya ilahi, arifin. Oh tadi teu ngarti jadi ngarti, saha nang mere ngarti? Kiai di mana horeng ja kiai ini kadang-kadang kalimpudan. Saha tuh guru, ah guru henteu. Nu mere ngarti langsung Gusti Allah nyorotkeun sret. Nu mantak lamun aya kiai kemudian hayang manehanana teh dianggap guruna masih keneh angel ka jadi wali. Nyana ngaku guru mangga teh teuing tapi anjeun mah ulah ngaku-ngaku ka murid. Nu kuari nyana ngaku-ngaku ka murid makin loba makin bangga, makin loba makin wah, timbullah takabur jeung ujub di akhirat engke bakalna nyana diudag-udag murid. Kuari hayang paloba-loba murid di akhirat lompat ngajauhan murid. Kuari hayang paloba-loba anak rombongan engke di akhirat lompat tina anak jeung rombongan. Kuari hayang dibangga-bangga ku anak buah akhirat di akhirat lompat tina anak buah. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa abihi wa ummi, lompat kuari urang asa bangga. Oh loba jasa murid engke murid dek nanya minta pertanggungjawaban ka guru. Tah lamun urang engke di akhiratna dipanggil dibere dipenta tanggung jawab, lamun urang geus boga sertifikat aman. Mantap ke podoli nyieun nya sertifikat. Teu bareres ya kiai. Aduh masyaallah karim. Murigak bulu urang aju aya kikituanannya makin jauh amat sih pola pikir bangsa Indonesia. Ih aneh, urusan anak aneh jasa. Hanya sekedar pengondisian uang tetapi ujung-ujungnya jadi salah. Allah, hijab makin jauh makin kandal, makin jauh makin kandal. Gusti Allah ku sakieu geus pohara duit ieu dikodokan bae, malah dek dimakin rapihkeun cara ngabobol dana sosial. Masya Allah. Atuh ai bareuki mah atuh los bae. Kiai ahli Allah sugan kasienan besi teh dibere malah jariji kos kitu teh nanahonan. Saat batur deuleu ulama Allah lari ngajauhan dunia. Saat batur nyieun pengkondisian deket jeung jelema, ahli Allah lari ngajauhan tina manusia. Selalu kitu bae ahli Allah mah nanaonan nanaonan nanaonan. Hiji bae buleudkeun agama Allah. Titik. Oh, cenah angel teh mah tuh kabeli mobil. Oh, ngajurus ka mobil. Angel teh mah tuh kajian pondok. Oh, ngajurus ka fisik. Angel teh mah kos kitu mah tuh ka mulia ka agung. Oh, kadinya jurusan anak. Kadinya jurusan anak tuh los. Iki tah urusan dunia. Tah, ieu mah keur carita nu nyorotkeun warid hanya Allah. Ya Karim. Geus teh urang tina tadi maksiat, tina bodoh jadi pinter disorot ku warid Allah, waridul intibah. Jadi nyaho pangeran teh Allah horeng, Kangjeng Nabi teh horenganan ieu teh ya Rasul Allah. Para wali teh aya nu diangkap jadi kutub Allah, beuki jero tah, beuki mantep tah sorotan cahaya ilahina. Cet cet cet. Timbullah kabita hayanglah urang selalu mengingat Allah. Hudanglah urang ti peuting tahajud, salat hajat, salat witir, langsung baca Quran, sholawat, zikir. Menang saha eta kos kitu? Nang Allah. Kuari geus dawam jasa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eta teh kadang-kadang ku hawa nafsu. Di mana atuh kuari nu istimewa? Nu istimewa mah aya di diri urang nu henteu dikondisikeun ku urang. Naon? Robah mah kadang-kadang dikondisikeun ku urang. Diuk mah dikondisikeun ku urang. Lempang mah dikondisikeun ku urang. Urang bareng ka ditu dikondisikeun ku urang. Naik sepeda, naik motor, naik mobil kadang dikondisikeun ku urang. Jauh teh ka Allah mun masih kundasa kondisi. Aya nu henteu dikondisikeun ku urang tapi terus bae naon napas. Napas urang teh menang Allah. Teu karasa teh ku urang dipake terus napas kaluhur ka handap kaluhur ka handap. Apa urang nyesa nejak kaluhur ha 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 henteu. Urang diuk Allah mah terus bae mere napas kaluhur ka handap kaluhur ka handap. Urang lempang kaluhur ka handap kaluhur ka handap. Urang sare ku Allah mah diterus bae napas kaluhur ka handap kaluhur ka handap. Eta mah nang Allah langsung ngondisikeun. Datang ka datang ajal tama urusan Allah. Nah, ahli thoriqoh di mana enggeus luhur tina jahar kana kopi sesuai jeung latifah kuari zikir napas. Jadi zikir napas teh lain lain hayuh ku urang kukuma nuturkeun Allah mere napas ka urang, urang nuturkeun eta. Sok geura ge napas ka luhur, ka handap Allah, Allah, Allah. Lain ku urang di kondisi-kondisi Allah, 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 edan sia kajian kukumaha. Edan sia kajian kukumaha ge. Ji, atuh lain kos kitu, napas tak menang Allah, mantak naon ku urang, napas disyukuri, napas ku urang teh dihormati, napas ku urang pake inget ka Gusti Allah, sesuai jeung pembere memere Allah napas ka urang teh dikondisikeun ku urang, urang ge ngalabilkeun napas, langsung bae zikir melalui napas. Allah, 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 Allah. Aya cara-carana khusus. Kicep. Apa kurang dikondisikeun? Henteu. Henteu, urang kicep aing dek kicep ya kuari. Dibuka ya henteu. Allah anu ngicepkeun. Loba hal-hal anu langsung ti Allah ku urang kurang dihormati. Nu mantak ieu nikmat kicep luar biasa ge, tapi ku urang henteu diinget ieu nikmat kicep. Tadi nikmat napas geus pohara jasa. Tuh ku urang. Eta napas menang Allah teh kok ku urang dipake ka hotel. Dipake ka nightclub. Dipake ngabonceng rang dan ngora. Lain ya Allah ya Allah. Eta napas dan Allah dipake nonton main bola. Sabara napas dihitunglah ku ahli thoriqoh. Napas per hari teh sabaraha, nu dipake ka Allah sabaraha, nu dipake maksiat sabaraha. Napas bakal ditanya ku Gusti Allah. Eusian napas ku Allah. Lain urang haju ngondisikeun di masjid. Allah, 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 Allah. Digerokeun urang. Mang mang ka dieu. Allah, Allah, enak, Allah, Allah, Allah. Ye, ieu mah kudu kagrogolkeun atuh mah. Lain kitu. Geus lamun urusanana napas atuh ruh nu bergerak. Kadang sungut mengobrol, tapi ruh mah terus bae sesuai jeung napas. Kok bisa? Pan geus latihan. Moal didatangkeun ka dinya tuh ku guru lamun henteu nete taraje. Atuh pan ti awal heula hiji, dua, tilu naik kuari. Atuh geus bisa. Geus bisa nyana ngobrol ka mana weh, tapi lo jerona napas. Oh Allah, napas mah dikondisina ku Allah, dieusian ku urang. Coba urang coba-coba datang ka modar sia eueuh guruan. Moal bisa kajian ku kumaha. Moal bisa atuh eueuh guruan. Atuh eueuh guruan mah eta kos kitu kayu. Cak pamajikan abah sia ti kelekep da naon tah. Anak lagi sieun wah abah rante. Kurang abah ti kelekep. Jangan teu kitu. Di ahli-ahli torekat atau biasa bae urang lamun neuleuh Habib Lutfi ahli thoriqoh ya kepala ketua thoriqoh di Indonesia nyana. Geus dua periode nyana mah lamun zarah ka mana bae tilok sahadiah zarah urang. Ila hadratin Allah Fatihah. Ilok Habib Lutfi mah datang keluar Batang. Batur zarah nyana ngopi. Wah, wah, wah. Ya udah pulang, pulang. Jarah ke Kampung Bandan di luar wah, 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 seri-seri balik. Jarah ke mana bae nyana kos kitu. Geus jana mah nyambung ruh pan wali batu maot. Jasanajan henteu kadinya ge atuh mah nyambung ieu ahli Allah mah. Nu mantak ka belah dieu keun mah ahli Allah geus embung ka mana ka Mekah ge embung. Mantak hese diturutanana atuh. Woi, kiai itu mah embung ka Mekah sasar tah mah kiai. Nu bener disasar-sasar. Pugu nyana nu sasar. Kumaha emang? Pugu ka Mekah na ge menang di bank duitna. Sasar henteu coba. Nyana nu sasar. Juga ka Mekah na ge deui. Nyokotan ti dulur-dulurna. Kan aing ketuana sia kudu nyumbang ka aing. Pancen ada ibadah, masih bisnis keneh bae. Tuh, bener bod. Tuh, kan. Ka Mekah mah ka Mekah bae. Tapi balik ti Mekah na haju meuli motor. Pancen ibadah pan haju meuli motornya. Tuh, eta pan salah kaprah. Tuh, nu bener disalahkeun ku nu salah. Nah iya, mentek teu kaharti makin ka ditu. Nah, ieu mah deuk caritakeun saha tah nu mere warid ka jero hate. Iwal ti Gusti Allah. Deuk dibikeunna ka saha kumaha Gusti Allah bae. Ukuran dibikeunna sabaraha darajat kumaha Gusti Allah bae. Aya anu boh luar biasa di masjid bae. Datang ka tarangna hideung. Tapi jadi desekanana di dunia bae. Berangkatna min kaunin ila kaunin, min kaunin ila kaunin. Nyana tiangan sakadar ieu ngondisikeun jang dunia, nu ieu jang dunia. Pindahlah di dieu mah kurang nyaman, pindah ka dieu dunia keneh nu diurusanana. Kamari ti Golkar lah, Golkar mah cenah jore, pindah deui ka PDI, PDI malah jore lah, kuari mah ka PK apa ka naon kitu PKB, PKB jore lah, lah jore KBG lompat ka instansi atuh tah mah ti dunia kana dunia tah mah. Eureun ngawarung lah, kuari mah bisnis bae, bisnis kurang kaharti lah, kuari mah tani kan mah. Lah tani ge lah kuari mah. Nah atuh tah mah ti dunia kana dunia naon hartina? Naon hartina tah kos kitu mah. Tah nu hebat geh kuari mah eureun aing mah dagang. Kunaon emang? Oh modal. Tah sarua bae. Eureun dagang, eureun tani, eureun segala rupa. Moal aing mah kuari. Keluarga geus teu kuat. Ieu kurang beak jualeun kuana. Babagi bae ge kuari mah nya. Lantaran kakak mah deuk ibadah ieu mah jadi geus moal usaha moal naon neng bae kuari mah nu ka pasar. Tolol. Di pamajikan nu tita ka pasar bego. Aing nyana hayang ka Allah, aing pamajikan didesek-desekeun ka pasar, berangkatna memeh subuh. Masya Allah. Atuh pan memeh balanja di balanjaan heula ku batur. Eta nu mantak kamari ieu loba aya nu teu bareng balik di pasar teh salakina. Terus tas subuh teh ngagerokeun pamajikanna. Hade sia, pan sia bangun teu pake calana. Ji tinggaleun. Di mana? Di pasar. Kan bisa tinggaleun kiih teh naon? Di kiihan. Coba eta. Nah, ieu kabalinger kajian hukum lagi. Ayo urusan tanggung jawab, tanggung jawab. Eta kudu kumaha atuh antara cinta dunia sebagai tanggung jawab jeung ka Allah nu anti dunia? Mun eueuh guruan moal bisa. Perlu na aya guru ge tidinya supaya stabil keluarga, keluarga urang ibadah-ibadah. Aya batasan-batasanana datang ka mana ieu, datang ka mana? Ai urang ka Allah bae mah pamajikan dikeuseuh-keuseuhkeun atuh salah, atau urang ka Allah pamajikan ge geus teu meunang, urang hirup saaya-aya bae, sedengkeun can aya ilmuan, can bisa tawakal, atuh moal beres. Atuh moal beres, geus kudu make ilmu, aya carana. Bagi anu hayang usul ka Gusti Allah boga anak pamajikan kumaha carana? Bagi jelema nu hayang usul ka Gusti Allah henteu boga anak pamajikan kumaha carana? Diatur teteh, mantak kudu boga guru ge kos kitu, lamun teu boga guru acak-acakan. Nah, ieulah nu hese teh kos kitu. Bloon. Atuh tah lamun urang teu boga pamajikan deh, Syekh Ma'rufil Kurhi diangkat jadi kutubul aulia. Pan manehna teu boga pamajikan ketika ka impi nyana kumaha Allah ka anjeun wahai mama? Be alhamdulillah ahyanillah. Gusti Allah ngahormat ka abdi bahkan mempersilahkan ka sorga, tapi kaduhung jasa cek Syekh Ma'rufil Kurhi kula di dunia henteu kawin sehingga di akhirat da kula derajat handap. Be mun ande kata kula di kaduniakeun deui kula rek kawin sekaligus opat. Atuh tinggal turutan bae ku urang kuari. Urang mah tungtungna mah jadi wali henteu. Nyandung henteu. Sakalina nyandung atuh teu jujur teu adil, nambahan neraka bae eta mah atuh. Hese. Warid hiji ge can puguh ka sorga ya urang. Oh, sidang lah hiji ge can puguh ka sorga mending dua sekalian ka neraka. Atuh beuki jero tah mah atuh. Warid. Waridul intibah beuki mantep. Waridul yaqzah nikmat jasa geus zikir bae. Ta kudu aya guruan sing ade ni mulai tina la ilaha illallah dengan makna anu jelas. Kuari nuturkeun napas. Jadi iraha bae di mana bae geus teu kudu nyekelan tasbih. Berarti jan napas mah teu bisa ditasbihan. Atuh teu bisa, jarroh urusanana. Urusan roh mah teu butuh tasbih. Mun zikir jahar jahar tasbih tah mah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Carana lamun lambat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Diatur ku ahli zikir. Lamun hayang gancang ulah make jabar la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. Ngamuk lain hiber. Aya aya cara guys. Lamun anu boga guru mah ngeunaheun bae. Oh kos kitu. Ieu mah dek zikir loba tapi karagok urang nuturkeun la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kabet aing mah ngadengena. Aya dicepetkeun mah lain kitu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Jadi jelas. Ngeunaheun nu nuturkeun ngeunaheun nyanana ge ngeunaheun. Tah pas. Ieu mah pandek zikir loba 1000 tapi teu puguh. Nu nuturkeun ge mah jakagok ieu. Tungtungna mah tuh nyana-nyana zikir nyana-nyana ngarokok. Kunaon sia ngarokok pan ge zikir puyang aing ngadengena. Puyang teu ngeunaheun. Moal ngeunaheun sebab teu puguh guruna. Nah, jadi kadege bae kurang kayahoan ah cara geus ku guru zikirna tah. Mana kudu lambat, mana kudu cepet, aya aturanana. Urang ge dek sorangan bae sorangan hayang cepet ye, ngejar target ye. Wah, ye hayang dikejar ku urang ye 5000. Waktu udah sakean. Lamun dilambatkeun moal bisa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Atuh tah mah ngariung kos kitu mah. Dewe disiapkeun silana sesuai jeung aturan. Matana peureum abeh ngeunah nundutanana sieun. Aduh, pajarna mah loba bae zikir horenganna nundutan. Tah, ku ari mah sesuai jeung napas. Atuh sesuai jeung napas mah kumaha cai ngalir. di sisian urang naik mobil sih ngagerem-gerem gitu nah. Aing sieun sia. Ye, kasurupan maung teh naon. Atuh moal kaharti. Moal kaharti jajaran keur zikir terus apa geus datang kana ruh mah, geus datang ka ruh, pan berarti geus tapakur jeung muraqabah. Geus mata teh Gusti abdi ieu mata meunang ti Gusti, titipan ti Gusti. Kuari didelekeun ka makhluk-makhluk Gusti. Ku abdi ditingali makhluk Gusti di dinya teh panciptaan Gusti. Ku abdi nu kadeuleu makhluk Gusti padahal di jerona aya kudrat Gustian. Ta ieu mata teh cuncang cincing kabeh ahli zikir mah coba ge deuleu ge. Deuleukeun ahli-ahli zikir lamun eukeur berangkat keur naon matana ka mamana bae. Matak lamun erang ge kadeuleu bae. Maknana lain deui. Kabur, matana kabur. Coba perhatikan ahli-ahli zikir, mata kabur. Eta teh bari napas, hu Allah ieuna tah ditapakurkeun tah, dimuraqabahkeun makhluk Allah kadeuleu melalui mata. Itulah ciptaan Gusti, mata abdi ciptaan Gusti, kuari dideleukeun ka makhluk Gusti. Di dieu aya gerak Gusti, di ditu aya gerak Gusti, intina aya kudrat jeung irodat Gusti. Mata teh ka kudrat irodat Gusti. Nu kadeuleu gunung, di jero gunungna aya kudrat Allah. Allah nu kadeuleu. Diakurkeun jeung zikirna pas pan ongkoh, zikirna pas tapi neuleukeun jalan bae. Wih, Allah, Allah, wih, rangda bagus amatnya. Cih, coba ge, urang naik mobil keur nyupir gitu, padahal keur zikir, bet, aya bae nu boncengan nu motor. Di hareup lalaki di tukang awe bujurna pun bagus teh apaan tah. Bagus, bo, komo motor buatan kuari mah panangkod. Bo, cak urang lampu stop bagus amatnya. Lampu stop hebat amat. Cak nu di sisi mana lampu stopnya jarua itu bo lampu stop nu bagus jasa horeng nu di luhureun lampu stop. Bujur bahenol nerkom. Menya keur zikir kos kitu. Teu akur can wayah datang ka dinya geus dikadinyakeun. Sasar sia. Diakurkeun. Jadi ieu urang lamun zikir jahar di dieu ayana. Zikir hopi di dieu ayana, zikir tah naik naik naik. Nah nu mantak ulah sambarangan ge besi anu ngembang-ngembangkeun tarekat ulah milu lamun guruna teu mursyid. Sebab sasar bakal aya naon kitu ngaranna kuda-kuda kuda-kuda tertentu nu mantak guru-guru nu kula ge ieu ngomong ku ari ieu nu mantak kaju jelas baheula mah abah kula abuya henteu pernah naon henteu loba nu ngembangkeun nu sasar. Kuari ambalaya ti sisi ti gigir cilaka engkena dolun mudilun padahal kadeuleuna mah zikir cilaka nyilakakeun. Sebab naon bahaya engkena ya takabur asal geus takabur boh atuh aing mah teu salat ge pan aing mah ya Allah. Boh. Atuh geus pokona mah sia mah engke di akhirat nyekelan sorban aing. Kan eta pohara jasa kos nu bapak kolot bae eta sorga jeung neraka. Geus sia mah dijamin ku aing sorban abah cekelan ieu. Pokoknya mah asal engke gibar-gibar sorban abah cekelan ku sia. Ka mana bah? Neraka. Eta teh salah. Aduh, bulan puasa ge terus bae ngagoreng sangu. Anjing mana ngagoreng sangu? Hi atuh ahli Allah mah kos kieu. Ih di mana kanyahoan ahli Allah? Dia zikir di dieu geus Allah-Allahan bae. Wah, ieu mikung ieu. Mikung pan ai torekat sabada syariat. Lain ninggalkeun syariat, syariat teh geus jalan ka cai, geus teu diomong-omong tah mah geus parantina kuari mah dieusian kuruhna ngaranna tarekat untuk mencapai hakikat. Lain haju teu salat, lain haju bulan puasa ngagoreng sangu. Tah mah norekat kitu mah kabehan ge bisaeun. Atuh bisa urang. Aing milu norekat. Oh, jeung aing teu kudu salat. Dia teu ngeunaheun tah mah. Atuh ngeunaheun pokona. Aya gerbongna khusus jurusan neraka. Salah lasar jelema kuari Gusti Allah lagu. Kuari geus sesuai jeung aturan kuari ne kawari bisa. Usul ka Allah teh datang maksudna ka tujuan. Lamun urang di dieu ka Bandung nu ditinggalkeun teh Tangerang, Jakarta, Bogor, Sukabumi, Cianjur. Padalarang dek datang tah ka Bandung nu ditinggalkeun berbagai kota eta zohir. Kuari lamun wusul ilallah berarti nu ditinggalkeun naon? Hiji dunia, nomor kadua makhluk, nomor katilu nafsu, nomor kaopat setan. Eta geus katinggalkeun kabeh ku urang. Urang sulusup kos boros. Boros, boros teh mun pare tah set dicabut ku urang polonyon. Boros ngaranna kos kitu. Budak angon baheula kos kitu. Kita ulah ngaboros ngaboros bae. Sebab naon? Sebab beuker ieu mah hese korupsi, dirinya korupsi cenah. Jadi ngaboros tah. Ieu ge urang teh dicabut polonyon saha nu bisa lamun lain ku Allah. Waridul wisolna nang Allah. Sebab naon nyana teh dibimbing mimiti ku guru, diarahkeun ku guru, anusia, anusia, anusia supaya naon dek dikallahkeun lain kepentingan guru. Anukeun, anukeun, anukeun datang ka seseleh terus bae. Bil amwal wal anfus. Harta jeung awak dikerahkeun pake ngahidmat ka guru kos jang kepentingan guru. Lain. Hartana dah beli eta, tah bangun eta, tah bangun eta, tah asal ulang seseleh bae. Geus batal. Awak urang anukeun, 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 aduh lelah jasa batal. Ulah aya. Kayak geus nyana ge nyahoeun ieu atuh guru mursyid mangke datang ka mana ka mana, datang ka bener-bener ngarasa hina, datang ka bener-bener ngarasa hamba. Aduh aing hamba jasa dibilukeun ku ari ka Gusti Allah. Horeng harta eueuh nanaonan nisbat di guru mah dipake lalagaan di tejehan. Horeng awak eueuh nanaonan nisbat di urang mah terlalu memuliakan harta sehingga kaganggu ka Gusti. Urang terlalu memuliakan awak sehingga kaganggu ka Gusti. Awak urang disabunan make capluk. Oh, sabunan dan sebagai ngaca gulak gilak gulak gilak mending mung kasep. Deres kasep mengasa ge jorek ngaca 2 jam setengah. Terlalu memuliakan awak. Terlalu memuliakan awak. Allah tinggalin. Eweh di ilmu tarekat ter ter ah teu kos kitu kumaha ayana bae. Kuari geus ngahamba jasa ka Gusti ditungguan segala rupa ge waktu-waktu salat, waktu puasa, waktu zikir dan lain sebagainya. Geus eueuhan kuari patula patali jeung dunia eueuh. Tai kuku nisbat dinya nama dunia teh. Makhluk tai kuku nisbat dinya nama. Dek uca acok kuku maha ge jadawa kos gunung bekal jibal. Ditincakan kumaha, dipaculan kumaha gunung angger bae gunung bae. Ditaekan ku budak letik, ditaekan ku nu geulis, ku nu goreng, ku aki-aki, ku nini gunung wae. Tah lamun geus jadi Allah teh kos kitu tah diomongkeun ih angger bae, dipuji ih angger bae. Ihsan wal isaah nyana mah nyana bae geus. Karak dirinya polonyon ninggalkeun dunia, makhluk, nafsu jeung setan. Nu aya Allah ngaranna wisol. Jadi berarti kuari geus wusul ka Gusti Allah, hirup babarengan jeung urang tapi nyana geus teu kaganggu ku dunia. Hirup babarengan jeung makhluk tapi makhluk geus eueuh di hate nyana. Hirup babarengan jeung kenikmatan-kenikmatan anu sok dipicuna ku syahwat nyana geus eueuh syahwatan. Syahwat-syahwat eta. Nah, kuari mah setan nu biasa ngagoda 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 justru ku nyana kadeuleuan setan. Moal ku Imam sampai ditojok setan. Moal ku Syekh Abdul Qadir diome setan teh. Syekh Abdul Qadir mah setan teh apan mah awak kadinya mawa dahareun. Aju jadi naon garah pernah jadi cahaya Abdul Qadir meuneh zikir bae kula pangeran. Mana pangeran? Yeuh, aju deuk naon di pangeran ngelunta lento ka dieu cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Deuk silaturahmi ka kula pangeran. Mawa tas tah naon di pangeran? Naik pangeran setan geus ngageter-geter dirinya. Lain kitu maneh berang peuting ka kaula terus bae ibadah geus bae Abdul Qadir kuari mah maneh geus dimerdekakeun ulah salat. Goblok sia. Ka dieu sia ditampiling sia ku aing, ditampiling ku Syekh Abdul Qadir ajur setan. Kerasa sia ku aing sia. Aing digoda ku sia, setan bisa kitu. Atuh urang mah kakarak datang lurah bae ge nyaputnya. Tanda tangan bae. Eta padahal juri ge tah. Juri malah urang ngajukeun deui nu itu encan datang ka haji mah sug-sugan maneh sekaligus. Jauh jasa. Setan kadeuleu ku para wali Allah mah. Diome setan. Lantaran ku Kangjeng Nabi na di ditu pan setan pernah ditalian di syariah di tihang. Setan teh ditalian ku Kangjeng Nabi. Kadeuleu berarti ku Kangjeng Nabi. Setan teh ditalian ditihang. Cak Kangjeng Nabi, kaula henteu beusi ngaleuwihan dulur kaula nu ngaran Kangjeng Nabi Sulaiman. Bah, ku kula diseret ngan Kangjeng Nabi Sulaiman tiapan pernah nyarita moal aya nu ngaleuwihan ti kula ti karajaan mah sebab setan jin nurut ka kaula. Padahal kula ge bisa tah ditalian ngan kulantaran besi ngaleuwihan dulur kula, kula menghormati kana ucapan anak dilepaskeun ku Kangjeng Nabi. Ye, atuh urang mah pan setan nararupak di ceuli. Narumpak di pundak. Aja urang mah nyeun peternakan setan pan urang mah. Atau peternakan setan urang mah loba. Di imah peternakan setan, di kantor peternakan setan, di warung peternakan setan, di mobil ge di mobil peternakan setan. Ka HP HP aya bugilan peternakan setan. Atuh boro-boro HP batur Habib HP teh HP ya geus heula bae. HP Habib Rozak. Ya urang bulean teu make calana blon teh coba. Aduh, atuh komo Haji Pudolin. Ya karib setan urang mah dijieun peternakan. Nah, jadi urang lamun nyaritakeun bab kawalian urang teh isin. Lantaran urang asa diketrokan bae. Oh benerna urang teh. Oh benerna. Nah, lamun urang ngarasa teu bener berarti urang teh bener-bener ngarasa salah. Lamun ketika urang nyaritakeun kos kitu deh tapi bisa anan teu ngarasa bener urang beuki takabur ka Gusti Allah. Ieu urang kakarak sakieu bae ge geus asa benerna jasa. Nyaritakeun dunia urang cinta dunia can akur, nyaritakeun pepegatan jeung jelema malah nyieun jaringan urang mah. Nyaritakeun jeung nafsu malah nambah. Jadi nu bener jeung urang mah berarti urang jauh keneh jasa. Nailah warid wisol saha jelemaanana nu kaluar min sijnil aqwam ila suhudil mukawwin. Kaluar tina maujudat mumkinat neuleu kana nu ngawujudkeun alam. Sakumaha Kanjeng Nabi Sulaiman dibukakeun tadi, ya Karim, Masya Allah, nuri Ibrahim malakutas samawati wal, ya ada dikasapkeun ku Gusti Allah, dibukakeun blak kadeuleu kabeh. Bumi dibukakeun blak kadeuleu kumaha sagalana Gusti Allah. Urang mah pan kuari ngare, urang nyebut Allahu Akbar, Akbar Allah teh can kabayang ku dia. Sebab naon? Sebab urang mah make ikhtiar. Tapi lamun jelema geus teu make ikhtiar, geus asa ku Allah dikendalikeun, ku Allah kurang teh ayeuna mah kitu diaping. Jadi nanaon teh lain urang nu berangkat nang Allah, eta kan mindahkeun kitu teu sambarangan. Bohes teu bisa dihayal kos kitu mata mah kumaha wurudna warid ti Gusti Allah bae. Nah, ieulah keur carita warid kahiji, warid kadua, warid katilu, warid ka Allah nang Allah kabeh ge. Ketika urang dienolkeun nyanggakeun sadaya-daya. Kumaha eta koncina? Koncina tilu. Hiji tawakal, dua taslim, tilu tafwid. Tawakal pasrah ka Gusti Allah lantaran Gusti Allah geus janji. Jelema nu tawakal tentrem jeung tenang, yakin kana janji Allah. Jelema nu kadua luhur taslim, hartina taslim pasrah ka Gusti Allah lantaran percaya jeung yakin kana elmuna. Eueuh hiji perkara nu teu kajahoan ku Gusti Allah. Jelema nu bertaslim berarti pinuh katentreman jiwana sebab ka mana bae didelekeun, didengekeun, dikajahokeun ku Gusti Allah. Nomor katilu tafwid, tafwid teh pasrah ka Gusti Allah ngan boga keyakinan percaya penuh kana nasib jeung kudrat irodat ti Gusti Allah. Wabeh urang teh ieu dihukuman ku Gusti Allah, hirup jeung paehna, robah jeung cicingna, ieu kabeh nang pamere Allah. Tafwid sadaya-daya urang bisa tawakal kelas hiji, bisa taslim nu kelas 2, bisa taslim tafwid nomor katilu, jadilah kutubul aulia. Ngomong mah babari kuari kene jadi kutu, praktekna coba ge. Boro-boro taslim tawakal bae ge urang kan bisa di lisan doang. Aya ka Mekah, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billahil azim. Bari ceurik. Naik mobil dadah. Tawakal. Haji mah nanyakeun, mana tadi tas? Bener tawakal ka tas. Saya tawakal. Tak ieu keur carita bab tawakal hiji bae. Wah, moal anggeus ku urang mun dipraktekkeun. Naik ka bab taslim, naik ka bab tafwid, Nu mantak aya bahasa fawwidu amri. Kangjeng Nabi. Masya Allah, lamun urang ngadoa tengah peuting bae ge, Allahumma laka aslamtu, geus aslamtu, taslim berarti geus luhur jasa. Lakal hamdu dan lain sebagainya. Kalau dituna ditambahan deui engke aya fawadtu amri, geus luhur jasa. Teh teh supaya bisa tawakkaltu, aslamtu, fawadtu. Nah, eta teh tajang supaya naik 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 naik. Nah, urang sekarang pembahasan global, lamun dibahas tawakal hiji bae ge ngapna luar biasa. Encan ka taslim. Tapi lamun teu dibahas-bahas teu nyaho-nyaho. Nah, ieu mah ala kadar global seperti eta engke nu mere waridna mah Gusti Allah disorot, sorot. Kuari ge urang kasorot, ih jahe orang jadi wali atuh cak saha bari. Lantaran urang mah ributna urang mah di perusahaan, ribut di warung, ribut di pasar. Iya di berderet di jero hate teh aya sepeda, aya motor, aya mobil, diganti deui kan mobil. Geus aya di dieu aya rada luhuran bae ya mobil di handap teuing sebenarna mah jeung cetna eta rada kaganggu saeutik. Hayang nu rada herang teh sabaraha duit teh nu eta teh eta. Atuh endek zikir lain zikir ka Allah dipake ngurusan cat mobil. Coba ayo deuk kumaha. Ya di dieu teu pati ngeunaheun digawe ieu hayang gaduh hayang ngeunaheun ibadah mun pindah ya atuh ibadah bae di nya nu kunaon hubunganna jeung pindah digawe. Tuh urang mah sapopoena teh di dieu pekerjaan di dieu tuh macem-macem Allah nak nyempet bae. Lalakon hayang jadi wali ai hayang memenang ngan dibere jeung teu diberena lain urusan urang. Boro-boro jadi wali hayang sugih ge atuh hese. Hayang jadi kiai hese sarua bae. Lah cenah tinggal beli jubah bae jeung sorban atuh los sadit. Emang bisa ku jubah jadi kiai. Atuh tah mah ngaran aya tokoan burung kiai. Asal make jubah bae kiai. Eta burung toko jubah, toko kiai berarti. Ya Allah ya Rabbi. Nah, urang kuari mah meniti jalan menuju ridho Allah melalui suluk. Hayang jadi jelema pilihan Allah. Sebab melalui jelema pilihan Allah lah agama bakal rapih, bakal beres. Melalui jalan pilihan Allah orang-orang terpilihlah negara bakal rapih, bakal aman. Ketika dicekel ku jelema sambarangan, dicekel ku jelema amburadul, sanajan Quran nu didengungkeun, hadis nu didengungkeun, tetep bae manusia bakal acak-acakan, negara bakal riweuh. Kitu bae kajen ku kumaha ge. Sebab pendorongna kepentingan-kepentingan. Lain hiji Allah. Lamun urang neuleuh berbagai kepentingan, nu ieu ka dieu kepentingan, nu itu ka ditu kepentingan, Qur'anna hiji-hiji keneh tapi nyana jeung nyana ge bentrok. Komo deui atuh jeung anu di luar make Qur'an. Nah nu mantak ieu lah hiji-hijina jalan rapihna tatanan agama, tatanan manusia. Nggak maslahatkeun Islam di jerona kudu make ruhul Islam. Lamun Islam ngan sakadar Islam doang bakalna okos momonon. Okos sing sieun nu aya di sawah. Okos nu di Tangerang teh aya patung dipakean baju kokoh, dipakean samping atlas, make sorban, di luhurna kopeah mancrit jasa. Kula liwat kadenya sial jasa aing kasinggung ku sia. Eta tah anu kos kitu eueuh rohan teh kos kitu teh. Supaya menarik, supaya Habib Rozak meuli. Waduh eta ngan irung nu beda. Irung patung itu mah mancung. Pantes nyana make baju eta, make samping eta, make sorbana disolendangkeun, aju make kopeahna jeung urang kasep bener coba pake ku sia. Atuh irung ka mana, kulit ka mana. Tuh negro atuh urang. Tapi nu jelas wae eta teh eueuh rohan kos kitu teh. Islam lamun eueuh ruhanian atuh beda naon bedana jeung nu kos kitu. Dipoles sakitu rapihna jadi deungdeuleun mata doang. Paling nu sieuneun manuk. Koprek koprek cak manuk. Ih, aya sing sieun. Asal cicing datang deui teh manuk. Beak ujian. Pare koneng tinggal koneng, beak ku manuk peking, beak ku manuk meninin, lantaran nyana ge nyahueun eta mah kos kitu bebegig. Kos kitu mah sing sieun, eueuh nanaonan manuk ge ngalawan. Tah ieu teh Islam lamun eueuh ruhanian kos kitu. Untuk menata ruhanina ieu dibutuhkeun warid. Nomor kahiji waridul intibah, efekna bakal ngaleungitkeun naumul batalah wa taksir. Kuari mah henteu lalawara ibadah teh. Tepikeun ka halil jiddi wa tasmir. Tambah deui ku Gusti Allah waridul yaqzah, efekna engke ngaleungitkeun naumil goflah ila hali zikir daim. Kuari hayang bae zikir teh. Jadi geus bisa terkendali galbu. Geus ka Allah bae kuari mah zikir. Geus melalui zikir jahar, lewat zikir jahar, zikir khofi. Lewat zikir khofi geus kana zikir napas. Nikmat ditambah deui ku Gusti Allah waridus sair. Cahaya sair datang. Nah ieulah efekna engke lamun geus kasorot ku waridus sair, ieu bakal tajarrud tina alaik, tina gangguan-gangguan menuju kana anwarul haqaiq. Dah lamun geus lewat eta datanglah wisol, waridul wisol. Lamun geus kasorot ku waridul wisol, fayakhruju min sijnil akwan ila syuhudil mukawwid. Keluarlah tina penjara maujudat mumkinat kana neuleuh nyaksian zat Gusti Allah anu ngawujudkeun dunia. Nu kadeuleu kabeh dunia teh Allah. Urang bisa ngomongna doang, tapi urang mah punya gangguan. Kuari kieu. Kunaon sih nu mantak henteu gegeran ka masjid? Ieu ye mobil encan dikumbah. Ke ngumbah mobil heula. Mobil adalah dunia. Urang henteu ka masjid gegeraan salat asar atau salat maghrib urang teh katungkul ku ngumbah mobil. Berarti mobil ieu jadi gangguan ka urang. Haju mobil nu ku urang digosokan, dikumbah, dimumule, nu ngaganggu kana salat urang. Geus mah teu berjamaah, salat di imah gegeraan teu khusyuk lantaran inget mobil barang tas dikumbah teh kerotna kudu diganti. Haju ditumpakanana sublekerna ieu geus rada kurang nyoy-nyoyan. Kitu kan pud? Perlu diganti kan? Aduh, kamari ku budak deui rada ngegesrek saeutik. Kudu dikabengkelkeun cetna. Aduh, ampun. Barang di deuleu belah katuhu sen peupeus. Aduh, inden heula deui. Jahayang nu asli. Embung anu tiruan. Ya Allah, ya Rabbi. Salat tinggalin deui, cuman mobil Fortuner doang. Fortuner kan pun merekna nu kuari. Geus lepas. Nu kamari urang boga Kijang sabaraha taun eta make Innova, kaganggu urang ku Innova. Datang ka salat teu berjamaah, salat teu khusyuk gara-gara Innova. Takuari Innova teh geus dijual. Eueuh di leungeun urang kuari. Rugi amat nu kamari ngaganggu urang kuari geus eueuh. Kaganggu ku nu eueuh urang. Pikir coba ku otak urang. Ya Allah ya Rabbi, ku bloon-bloon teuing teh si nu kaganggu ku mobil. Kuari ganti ka Fortuner, leuwih luhur kagangguna. Nu kamari ge kaganggu ku Innova 3 tahun, 3 tahun kan pun. Kaganggu urang teh tah ku Innova teh. Waduh, geus macam eta rugi amat tinggal Innova nyeungseurikeun urang. Di sisieun urang aya setan. Cek Inopati tuh sia teh salat berjamaah 3 tahun dina salat dageh kapan teu husu. Siapan nginget-nginget aing kuari aing geus pindah ti leungeun sia. Nanaonan atuh sia kunaon atuh kaganggu ku aing. Tinggal cak iblis ganti maningan geh kuari mah tina Innova kana Fortuner. Kuari geus aya bubulanan Fortunerna ganti deui jaimkan urang mah duit ngocor bae maningan meuli nu leuwih luhur tibatan Fortuner. Naon coba nu keur dihayalkeun kuari? Itu macem-macem. Aya nu hayang Lexus, aya nu Alphard, aya anu hayang gitu Mercy, atuh macem-macem bae eta mah. Ngaganggu leuwih berat deui. Alaik ieu nu kos kitu ngaranna. Isin urang lamun urang teh dikiaikeun ku batur horenganan hate pinuh ku Innova jeung Fortuner. Isin urang dikiaikan ku batur ternyata di hati urang teh lain aya Allahan horenganan jabatan jeung keagungan. Isin urang dikiaikan ku batur bakal di mama-mama ku batur mah bakal di buya-buya. Horenganan di jero nama aya hayang dimuliakeun dimumule diagung-agung teu ditanya bae ngajang hilek urang. Goblok teh budak teu nyahoan aing kiai meureun. Weuh, budak aing liwat ge ku sia teu ditanya. Hayang nama yai mana ka yai hayang nama kos gitu. Sakalina ditanya mang ka mana mang, goblok sia aing disebut mamang sarua yang tukang toge. Yai atuh goblok kadanan sia ku buya maka aing. Ieu panyakit nu aya di jero hate. Dih ku batur mah di kiai-kiai horeng di jero da panyakit panyakit panyakit. Jauh ka wusul ilallah nu kos kitu. Ta encan aya waridus sair teh ketika geus aya waridus sair nyorot mah henteu hese horenganan teu di kampung teu di kota teu nu pinter teu nu bodoh. Ketika Allah mere waridus sair babarieun Allah mah budak sia kaganggu ku mobil cara aing teu boga mobil. Oh teu boga teu boga aing mah aja kunaon emang nu mantap teu boga mahal teu beuli. Sarua teh mah kos kitu mah. Ieu mah lain kitu teh hayang neuleuh mobil neuleuh motor teh sarua jeung bangke. Geus teh hayang aing pokona kos kitu mah barang neuleuh jahe mantap amatnya. Lain deui jeung nu di imah bangunna ieu. Biwirna pohara amat. Insyaallah mun digegel waduh. Oh, bedak dek jadi wali teu jadi. Padahal yang diwalian. Eta can kasorot ku waridus sair berangkat ke Allah na tersendat-sendat. Eta nu Allah teu bisa direkayasa kajen kuku mah ge dipaksa ku urang teh ulah bogoh kana dunia, ulah resep ka awewe, ulah hese bae. Hese eta mah aja pamere Allah. Ngan urang teh cara doang tah kieu cek ahli thoriqoh. Coba ge unggal ba'da salat zikir sesuai jeung aturan, kemudian puasa kos kieu aya 10 teh nu dibuka lawangna 10 nu ditutup, di antara nu 10 teh hiji ulah resep ka pamarentah, dua ulah ancrup jeung pamarentah jadi pamarentah larangan teh dina thoriqoh mah can usul mah. Kemudian kudu sahru, sahru teh peuting, kudu hudang, kudu melek. Eta teh kudu dina thoriqoh mah kos kitu teh kajen teuing sakedeung asal beunta bae ke hees deui. Moal jadi-jadi atuh. Tah eta kos kitu. Kemudian lamun menghadapi jelema sugih, sugih teh anu Allah lain nu nyana geus akurkeun bae ku urang sugih jeung nu susah teh ngan nyana mah dibere anugerah bae ku Gusti Allah harta. Ge lamun bener mawa namun teu bener mah pan cilaka. Nah urang teh urang nu keur ka Allah babarengan jeung nu sugih akurkeun bae jeung nu susah sebab hartana lain nu nyana nu Allah. Lamun urang boga perasaan harta nu nyana engke urang ngagilek angel ka datang. Tah eta cara-cara kos kituna lah nu hese dina thoriqoh teh. Ai padu zikirna mah babari dek dikencengkeun dek dilalaunkeun aduh babari. Tapi kunaon aju aprak-aprakan jeung pamarentah. Ai kitu ulah jeung pamarentah satungtung encan wusul ulah. Sebab naon engke bergerak di pamarentahna aya dorongan salian lillahi ta'ala. Kudu geus lillahi ta'ala. Lamun geus lillahi ta'ala wajib jana babarengan jeung pamarentah. Wajib di sektor mana nu perlu nyana eusi ku nyana asal niatna geus lillahi ta'ala ulah kabita ku dunia. Nah ieu nu kos kararieuna hese. Hese sote urang mun ngobrol kos kieu ketika Allah mere mah srot ku Gusti Allah sia mah deuk dipilih ku aing. Ketika lempang awas cek Gusti Allah, ulah ulah akur jeung batur sia mah sia batur mah batur. Ketika dina riungan, ulah sok leuleuk berkat dah. Tuh deuleu di mobil geus aya jeung sia mah. Cak Haji Pudali akur dah cenah. Angel deui bae asuh. Aduh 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 ulah aya bimbingan khusus ti Gusti Allah anu nyanana ge teu nyahoeun kok jadi kos kieu. Seperti aya nu Noel bae ketika babarengan jeung pemerintah kade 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 ieu teh jelema kadeleuna mah padahal mah ieu teh memonon. Jadi urang penuh kehati-hatian nang saha eta nang Allah aya naonan kok bisa kitu aya waridus sair pan sia mah deuk aing ulah gagal ku sebab babarengan jeung camat, ulah gagal ku sebab babarengan jeung nu sugih, ulah gagal ka aingna ku sebab babarengan jeung kepala organisasi, ulah gagal ku sebab babarengan jeung kepala naon kitu ngare jeung jawara. Hi tamanya namanya bae sia mah sia bae bareng mah bareng bae ketika dibutuhkeun, tapi sia mah pan deuk ka aing aya anu Noel seperti kitu. Sok kira eta tawaridus sair aya. Sok ketika urang deuleu dunia ih janu Allah teu hayang aing mah aya deuleuh nyana titipan. Ketika babarengan jeung nu boga jabatan luhur nu Allah ku Allah dek dicokot mah teu dicokot boro-boro jabatanna nyawana dicokot henteu ampun deui. Selalu kitu bae tah. Jadi teu kabita kana naon teh hiji we Allah. Ngan kos kitu teh tetep kudu ti Allah bimbinganana. Guru masa kadar mere metode kieu sia kieu sia kieu sia. Adapun nu mere bimbingan khusus nama perasaan deket jeung Allah Gusti Allah. Eta lah nu hese. Nah, kuari mah geus tah model kos kitu. Aduh, aya pembimbing bogalah perasaan melalui muraqabah. Muraqabah lil Ka'bah, muraqabah lil malaikat, muraqabah lir rusul, muraqabah lin nabi, muraqabah lil aulia. Direnung ku nyana. Lamun eta Kangjeng Nabi Ibrahim berangkat manehanana ka sisi gunung, kemudian ku Gusti Allah eta langit eta bumi dibukakeun, apakah kahayang Kangjeng Nabi Ibrahim jalain? Tama ku Gusti Allah bae dibere anugerah. Oh, berarti Kangjeng Nabi Ibrahim nageh teu menghayal seperti eta. Lamun Kangjeng Nabi Musa titah berangkat ke Gunung Tursina, kemudian Kangjeng Nabi Musa berangkat, sanggeusna berangkat cek Gusti Allah ikhla'na alaika ya Musa, copotkeun tarumpah anjeun dua tarumpah anjeun, berangkat ka dieu. Ye, naon eta nu aya di leungeun anjeun? Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Cek Kangjeng Nabi Musa hiya asai atawakkau fiha wa ahusu fiha ghanami wa fiha ma'aribu ukhra. Apakah hayang Kangjeng Nabi Musa ngahayal seperti eta? Henteu, ku Gusti Allah ditarik. Ketika Kangjeng Nabi urang, kemudian Kangjeng Nabi urang didatangan ku malaikat Jibril jeung Mikail, dibelek Kangjeng Nabi teh, kemudian ditutup deh setelah diisi ku hikmah ilmu jeung sajabana, diberangkatkan melalui naik borok sampai ke Masjidil Aqsa, ditaekkeun ka Sidratil Muntaha. Apakah menghayal Kangjeng Nabi seperti eta? Henteu, berarti ku Gusti Allah. Apakah Tuhan Syekh Abdul Qadir diangkat jadi kutub teh hayangeun? Henteu, kageteun anjeunna ge ketika anjeunna diangkat menjadi kutub. Apakah eta teh kitu Imam Ghazali ketika diangkat jadi kutubul aulia manehanana ngahayal? Henteu, nu dihayalkeun mah hayang bisa deket jeung Gusti. Ketika dijadikan pilihan menjadi kutubul aulia kageteun nyana ge horenganan dibimbingna ku Gusti Allah. Atuh kitu keneh urang. Ketika urang menghayal jadi wali, moal jadi wali-wali kecuali nikahkeun. Jadi tah geus otomatis tah geus wali mujbir. Teu bisa dihayalkeun. Satungtung urang boga kahayang, hayalan, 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 wali teu bisa dihayal. Wali teu cukup ku dihayal. Praktek wali mah. Teu bisa dihayal. Lamun urang menunggu iraha jadi wali, iraha jadi wali, iraha jadi wali, berarti nafsu urang aya di jero. Teu bisa bisa jadi wali. Eta can disorot ku waridusair. Ketika disorot ku waridusair ku Gusti Allah, plak plak plak. Teu hayang dunia, teu hayang akhirat. Mimiti titah ngaleupaskeun dunia, Geus kuari mah ibadah teh menuju akhirat. Geus eueuh duniaan kuari mah. Eueuh dunia materi, eueuh dunia jabatan, eueuh dunia kitu tahta, eueuh hiji bae akhirat. Eta teh can wusul ilallah. Ketika urang geus eueuh akhiratan, ja akhirat ge makhluk Allah keneh. Urang kuari hayang sorga, sorga makhluk Allah. Nanaonan? Ketika urang can lepas ti dinya, can jadi wali keneh bae. Urang menuju akhirat bae, menuju akhirat bae moal jadi wali-wali. Ketika tet urang geus eueuh akhiratan. Cara eueuh akhiratan kumaha? Andai kata aya maung kemudian maung dek ngegel urang, urang moal robah lantaran nu dideuleu ku urang lain maung tapi Allah. Moal robah urang kajeun dek digegel dik cangkerempek bae aing makhluk Allah sia makhluk Allah. Andai kata aing dek dikerekep ku sia atuh berarti Allah nu ngarekepkeun mangganya ngakeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Mulai tah. Ketika manehanana zikir bae terus tengah penting ibadah ka Gusti Allah. Colodong bae di hareupeun urang aya makanan ti ditu ti sorga, urang masih kena nyicipan makanan ti sorga berarti can jadi wali. Dodoja ti Gusti Allah. Jadi mah lain maksud hayang dikiriman ka daharan, aing mah hayang ka Allah. Kakarak jadi. Ketika urang makanan walaupun menang di dahar ku urang, tetapi lamun urang hayang tutup di dinya. Emang tujuannya datang ka dinya lain. Allah. Ketika urang di ku Gusti Allah diberi keistimewaan, begitu urang ibadah nama mantep jasa haju urang diberi bisa hiber kos manuk alap-alap. Sing ada yang nembak. Bisa hiber urang ka Mekah, urang merasakan nikmat amat aing jadi wali bisa hiber eureun jadi walina. Berarti datang ka dinya tah ka pamere Allah nu eta. Eta mah kos kitu mah dodoja ti Gusti Allah. Mentak ketika dibere kos kitu Gusti cabut nu kos kitu mah lain tujuan abdi. Ketika hujan teu kahujanan pangcabutkeun tah mah lain maksud abdi. Ketika ditembak teu teurak, boh Gusti ulah abdi mah teurakeun we abdi mah hayang ka Gusti bae. Dibere neuleuh sorga, abdi mah teu hayang sorga, abdi mah hayang ge bidadarina. Batal deui bae. Teu hayang abdi mah. Andai kata dikasorgakeun jeung dikanarakakeun akur lamun memang ieu kudu kadinya ku Gusti. Ja abdi mah teu hayang sorga teu embung neraka. Hiji bae Gusti. Babari ta ngomong mah. Coba praktekeun. Sia kunaon bantu salat duha bae sugan we atuh dibukakeun lawang rizki. Moal jadi wali. Wah, sia kunaon ieu asana tahajudna rada warung. Supaya rada deres bae warung ya. Masya Allah. Kiai nu belum kiai. Begitu kiai ngawirid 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 seakan-akan ditanya, "Yai, kulan. Kunaon eta nu mantak ngawirid sholawat jeung hizib?" Oh, ngadoakeun Mang Anu. Mang Anu nu mana? Jabatanana lantaran nya dek digeser supaya tetep di dinya. Cak Gusti Allah nanaonan sia ibadah pakai kos karar itu. Ih, atuh kunaon pake kok ka batur sia geus datang ka mana ibadah sia. Haju sia lamun batur ngageser teu ngageser sesuai jeung kahayang sia kumaha? Lumayan. Aya kikirimanana Gusti. Oh, aya kikirimanana. Hayang naon atuh sia? Cenah bejana mandek mere. Apaan sakan Gus? Eta. Jadi berarti kadinya. Ya Allah. Eta kos kitu bae hikmat urusanana. Dunia dunia. Ieu mah lain. Geus lepas ti dunia akhirat. Geus lepas ti akhirat Allah. Lepaskeun dunia jeung akhirat ka Allah. Ketika urang henteu disorot ku waridus sair hese bae. Ketika Allah geus jorot waridus sair. Nah, payakhruju. Nyana kaluar kos sakumaha boros polonyon. Nyaha kaluar kos sakumaha buuk nu aya dina adonan roti diangkat polonyon. Ninggalkeun dunia jeung akhirat nyana mah nyana bae ka Gusti Allah. Nah ieu lah keistimewaan wali-wali Allah. Ketika geus waridus sair payakhruju minal alaik. Urusan-urusan dunia jeung akhirat anu jadi ganjelan halangan kana usul ilallah kunyana geus ditinggalkeun. Maksudna ieu adalah hayang tasruqu alaihi anwarul haqaiq. Kuari enggeus datanglah ke waridul wisol. Kuari payakhruju min sijnil akwan, kaluar tina penjara dunia neuleuh ka syuhudil mukawin. Urang kan kuari di penjara ieu. Penjara, penjara teh ya hartina belenggu. Mungkin kabelenggu ku jabatan, mungkin kabelenggu ku dunia, warung buktina, sawah buktina, mobil buktina, kendaraan buktina, terutama nu aya di imah urang belenggu nomor hiji. Anu kudu meuli kuda, sepak ku kuda, siapkeun kuburan. Tuh 2,5 miliar teh kadengena mahal, barang dek nyepak pamajikan murah horeng. Lantaran belenggu urang teh lain dikendalikan ku Gusti Allah ku pamajikan, moal jadi wali kajen ku kumaha. Lamun aya pamajikan ngabeng berat ka urang, ha tambah hiji deui sakalian dibelenggu. Guys, urang ngabobodo nu dihandap bae guys. Nu dihandap seuri, nu di luhur puyeng. Tambah. Lamun masih keneh jadi belenggu moal bisa. Mana belengguna? Urang dikendalikan, ditutah, dititah ku pamajikan ketika urang dek salat tahajud. Ke mana kak? Entah salat lah tahajud tiris. Ulah sok ka mana lanan? Ya kula geus siap tuh make sempak ya. Tama belenggu ge mantep tama kos gitu. Bila-bila perlu atuh unggal peuting ngabelenggu urang tama. Aduh, awet muda ge atuh lamun anu lain kolot, bu kolot bab tereh kolot sarua. Tah eta belenggu urang, aduh pamajikan anu pamajikan. Jadi urang teh didoktrin ku pamajikan moal jadi wali. Kudu bebas urang. Kabebasan urang sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Kumaha Kangjeng Nabi ngajelaskeunana taruhu tagdu bitona, tagdu kitu himason wa taruhu bitonan. Manuk berangkat isuk-isuk, brrrr, lapar, balik buncir. Nya sia buncir. Eta buncir tah bahasa Inggris tah buncir tah. Tah hahalang manuk mah. Ketika manuk eta hartina gambaran naon? Gambaran tawakal, gambaran manehanana hirup bebas. Ka mana bae manehanana ngalayang, kumaha manehanana bae, dek naon bae nu kunyana di dahar kumaha nyana bae. Hihiberan di awang-awang kumaha nyana bae, sakadar beuteung geus aya nu ngatur cak manuk ti Gusti Allah. Ketika aya dahareun bagus alhamdulillah, ketika aya dahareun biasa bae alhamdulillah. Berangkat ti sayangna ke balik deui ka sayangna sesuai jeung kahayang manehanana. Eueuh nu ngaieng-ieung nu ngalarang-larang eueuh manuk mah. Urang dibere gambaran ku Kangjeng Nabi kudu kos kitu. Nu mantak lamun manuk dikurungan ku urang teh cak manuk teh aing sanajan dibere cai sanajan dibere parab sabenerna mah lain dunia aing, aing mah dunia aing mah hiberan di luhur awang-awang kumaha cak aing bae. Haju aing ku sia titah di jero kurung, isuk-isuk di paraban di pandian horenganan aing dipaksa kudu sasada. Sedengkeun aing mapan sasada teh kumaha aing bae. Ai prakusia ku aing sekusia teh aing teh diketrekan bae titah sasada. Ketika aing sasada sia seserian padahal mah aing teh kapaksa ku sia. Ketika aing teh sasada pan ku sia digeber-gebreg aing. Haju diganti pan parabna ge supaya sasada. Ta aing teh embung hirup kos kitu, manuk teh kos kitu. Nah, urang hirup teh kuari dibelenggu percis kos manuk di jero kurung. Cek pemajikan belikeun anu, cek pemajikan anu, cek pemajikan anu, cek jabatan yeuh urang anukeun anukeun anukeun, cek anu anu anu. Atuh naon bedana jeung manuk di jero kurung? Moal jadi wali, wali mah tagnu himason wa taruhu bitonan. Kumaha nyana bae ngalayang ka mana-mana. Nu di dahar kumaha nyana bae. Nu mantak wali mah kumaha nyana bae. Teu bisa diatur-atur. Peuting berangkat-berangkat bae, beurang hees hees bae nyana mah. Atuh lain wali kos kitu mah hees bae. Cek caritana kumaha nyana bae hese jeung wali mah. Hese oh geura urang babarengan jeung Gus Dur moal betah. Lantaran kumaha nyana bae ngundang sababaraha kali teu datang, ai teu diundang, datang solonong bae. Ku ari Habib Lutfi kos kitu kumaha nyana bae, nyana mah hihiberan sakumaha manuk. Ai urang mah diatur kapan ku atasan urang anukeun anukeun anukeun. Eta mah deres teh mah nya lantaran anu ngagaji ieu di imah urang. Diatur ku anak, diatur ku pamajikan. Tah, ieu lah urang hidup teu bebas. Waliullah mah hirup di awang-awang bebas. Lantaran nyana mah nganasehatan ge aya daik sia dinasehatan, lantaran aing mah tugas aing mah nganasehatan ketika sia teu hayang dinasehatan lah atuh komo aing. Andai kata ngadenge ka nasihat-nasihat aing alhamdulillah ja aing mah henteu berkepentingan dibere ku sia aing mah teu hayang teu dibere teu hayang. Jadi hayang berarti. Teu aya harapan kos kitu nya nasihat-nasihat bae. Peurih peuheur sabodo sia ngan aing mah tugas aing diberena kos kieu wali mah kos kitu. Hese diutar diatur jana mah. Oh, diatur ku jelema moal bisa. Naon? Lantaran asa terbelenggu, ketika terbelenggu engke ibadahna maur. Nyana mah kumaha nyana bae. Kumaha nyana bae. Ya aya jelema perlu ditanya tanya. Oh, jan ini tanya bae. Berarti aya jelema awewe deui tanya deui. Oh, ieu mah rangda kolot berarti. Ketika aya rangda ngora tanya. Beres seuri mah ieu. Tanyakeun alamatna. Di mana? Nomor SMS-na coba. HP-na nomor sabaraha. Aduh, ieu wali kabalinger mah kos kitu mah. Iyalah ke dunia wali. Jadi keluar tina belenggu alaik ngaranna. Heueuh. Nya nama ngobrol jeung saha bae akur bae. Berhadapan jeung saha akur bae. Lantaran teu hayang dibere, teu hayang diagung-agung. Ih, Allah. Dibere sakitu teu dibere sakitu, dideukeutan sakitu, dijauhan sakitu. Nya mah sebab keur senang jeung Allah. Masyarakat ngabutuhkeun sakitu, masyarakat teu ngabutuhkeun sakitu. Nu dibutuhkeun ku nyana Allah. Ketika masyarakat amburadul, iya tuh eta mah nu Allah. Tugas aing mah sakarama patahan doang. Ketika disiksa, atuh nu Allah ieu, makhluk nu Allah, siksa nu Allah, nu nyiksa nu Allah, nyangakeun sadaya-daya ka Allah. Beres. Geus nikmat jasa hirup geus datang ka dinya. Deuh, zikir sakali ngabanding jeung dunia jeung eusina. Nu mantak nu zikir ribuan dibandingkeun jeung zikir nyana hiji, beratan zikir nyana hiji. Nu ribuan mah dedeleana kacau koneng. Nyana mah hiji Allah. Ieu nu kos kieu ngaranna tanggeus datang kana rakaatun sarakaat jelema ibadah tinu kos kitu ngaleuwihan 1000 rakaat. Zikir hiji ngaleuwihan 1000 zikir tinu sejen lantaran nyana geus teu berkepentingan hiji be di jero mata, di jero ceuli, di jero irung, di jero sungut, di leungeun, di suku, di beuteung, di kolbu hiji Allah. Kumaha parentah Allah bae. Jadi nyana geus kaluar ku ari mah min sijnil akwan tina penjara dunia. Kajeun teuing nyana di penjara zohir ieu lantaran batin nama jeung Allah kos Kangjeng Nabi Yusuf. Kajeun teuing nyana di beuleum ih zohir ieu jabatin nama jeung Gusti Allah cara Kangjeng Nabi Ibrahim. Kajeun teuing diasupkeun ka laut ih jabat zohir ieu jabatin nama jeung Allah cara Kangjeng Nabi Yunus. Kajeun teuing dibalikeun, kajeun teuing kitu non dikerem ih tambah zohir ieu cara Kangjeng Nabi Nuh. Ih tetangga jeung Gusti Allah. Mantep. Masalah jasa. Eta lamun geus hirup kos kitu kakarak henteu terbelenggu. Keluar tidak penjara. Kuari mah geus neuleuna Allah. Atuh nu Allah mah tah mah hak mutlak kumaha Allah bae. Dek dipanaskeun kumaha Allah, dek dihujankeun kumaha Allah, dek dikerem kumaha Allah, dek dieuweuhkeun kumaha Allah, nyanggakeun sadaya-daya nu Allah ieu. Jadi geus eueuh patala patalina naon. Wah, geus lamun hirup geus kos kitu masyaallah. Geus nikmat jasa. Eta mah nu kos kitu mah geus salat da di mana bae jadi. Teu kudu di masjid, teu kudu di musala, teu kudu di imah lantaran nyana geus berpikiran kabeh kadeuleu ku Allah. Di tanah mana bae nu teu kadeuleu ku Allah, nu teu kadenge ku Allah, nu lain digerakkeun ku Allah, gerak Allah, dadamelan Allah di mana bae asa jeung Allah. Geus eueuh bedanya nama beurang jeung peuting, masjid jeung musala jeung imah jeung lapangan akur bae. Teu pernah neuleun nilai-nilai masjid nama kos kitu. Nah, mantak di dieu lah anu osok di kitu caritakeun ninggalkeun syariat pandanganana geus leuwih tajam ka jero. Naon hartina masjid aya di jero masjid ngan saukur carita dunia. Naon hartina salat aya salat ngan saukur di jero hate na ieu pabaliut urusan dunia. Naon artina halqah zikir lamun di jero hatena urusan kang pangkatan dunia dan dunia dan dunia. Nu mantak nya nama yang serikeun ka kiai nu sok kundasa kondisi. Mulai deui kita kaji pudoli deui. Atuh nanaonan. Lain neangan ridho Allah endahan dikendalikeun ku batur. Sabaraha sih dibayarna? Sabaraha sih diberena? Isin amat engke lamun urang disidang di hareupeun Allah. Maneh waktu eta maca sholawat, waktu eta zikiran, maksudna hayang naon sih eta dikondisikeun? Saha sih nu ngondisikeunana? Aju dibere sabaraha sih? Nanaonan atuh sia? Parantika aing dipake ka makhluk, isin sia kajen ku kumaha ge. Ieu nya seurikeun ngan teu bisa nyarita teu meunang. Sakadar isyarah ku kicu. Sakadar isyarah ku senyum. Salah. Teu meunang ngomong mah lain di urang keur ngaji. Sebab eta mah urusanna hakikat. Jadi lamun urusan hakikat teu meunang dizohirkeun, kudu make isyarah, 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 isyarah. Cukup, cukup bae senyum sabelah. Cukup bae. Senyum sabelah itu berarti luar biasa eta. Itu geus bae di anu cenah keur zikiran. Zikiran naon? Zikiran anu anu anu. Saha eta nu ngambiayana? Sakara pun. Zaki. Cukup tah, hehe teh cukup tah. Hehe teh cukup tah. Eta teh isyarah. Kudu nama jana berpikir, kiai hehe naon nya? Kok kiai masih hehe kieu tah? Hayang dibere tah naon nya? Ahli hakikat sangat berarti. Kiceupna, senyumna, serikna penuh dengan isyarah. Teu meunang ngajelaskeun lamun lain keur ngaji. Lamun lain cilaka-cilaka amat kakarak. Naon sebab besi dianggap adigung ku Gusti Allah. Besi takabur ku Gusti Allah. Nyaho kana hate batur, besi ujub cak Gusti Allah sia turun sia pangkat sia. Ngajaga kaujuban jeung katakaburan sanajan batur salah, menurut hakikat salah, tetep ku senyum bae, tetep ku seuri bae. Hehe. Ku senyum bae, senyumna senyum sabelah. Pan aya senyum nu geulis. Tapi aya senyum ka nu katil mah sabelah bae terus tah. Ieu lah. Kiai anu cenah anu anu anu. Geus cukup sakitu ge. Pikiranin urang. Nya ieu lah kos kieu diisyarahan ku Syekh Athaillah keluar minal alaik. Na ieu teh aya waridul wisol fayakhruju min sijil akwan ila syuhudil mukawin wa qad asyara fil hikam panjang yang ke dina hikamna aurada alikal warid wallahu alam.